Bahasa saya begini, kalau doa belum diijabah, sudah berdoa saja itu sudah diampuni oleh Allah dosa kita. Ya. Belum diijabah saja doa kita sudah ataupun belum diijabah saja sudah diampuni. Kenapa? Karena kalau orang berdoa lalu tidak dia atau belum diijabah, itu doa itu mengampuni setiap gerakan kehidupan kita dari dosa yang pernah kita lakukan. Jadi ibu bapak tidak perlu khawatir, kehadiran kita insya Allah akan bernilai pahala. Saya ditanya, Ustadz, kumaha judul teh tidak menyinggung seseorang? Tidak. Separuh jiwaku hilang ini adalah sebuah konflik batin yang sering terjadi di masyarakat, baik itu anak muda ataupun orang yang sudah dewasa. Lansia ge seueur bu anu konflik batin. Ya, seueur bu ya teh tingali. Matak ayeuna mah teh tiasa ditinggal, lamun aya istri nu begang eta teh cantang tuh ngabatin. Neng cenah meuni hawatos eta cenah meuni begah ngabatin, henteu ayeuna mah bu nu ngabatin ge baruleud aya. Ya, baruleud awakna teh tapi ngabatin gitu kan. Karena apa? Karena tidak ada jaminan begitu. Tidak ada jaminan begitu. Belum tentu orang yang dia kelihatan secara bodinya itu kemudian siga nu pikarunyahan buatin lebih tenang hirupna. Ada juga orang yang kelihatannya seperti dia itu bu ya, Pak, seperti orang yang ieu masih gak bahagia, buating di jerona marudet. Ya, buating rudet. Karena apa? Karena kedalaman batin manusia itu kan, jiwa manusia itu kan tidak bisa diukur dengan aspek yang terlihat oleh kita. Contoh, ibu bapak ya. Ibu bapak belum tahu bagaimana isi batin dan jiwa saya, itu belum tahu. Tapi yang tahu siapa? Sim kuring nyalira. Ya, sim kuring nyalira. Hari usah-usah teh keur bahagia atau henteu, moal dibeja-beja. Kenapa? Karena kita ketika ibu kemudian bapak mengetahui emang apa yang akan berpengaruh. Karena apa? Karena manusia itu kadang-kadang tidak mengetahui apa sih yang akan menjadi patokan daripada kehidupannya ini. Kenapa ada muncul seperti ini? Karena unsur manusia itu kan ada 4. Yang pertama body, yang kedua mind, yang ketiga soul, dan yang keempat religious minded. Ini unsur manusia. Jadi unsur manusia itu 4. Yang pertama adalah body. Ini. Nah ini. Body itu mana? Badan kita. Ini badan kita. Yang kedua adalah mind, pikiran kita. Yang ketiga soul, jiwa kita. Dan yang keempat adalah religious atau batin kita. Ini 4 unsur ini gak bisa lepas dari seseorang. Punten punya ya ku ibu, ku bapak pelajari. Semua unsur manusia ini selalu ada dalam kehidupan kita. Tobi, aya pameget kasep, tinggalinya benghar. Tinggal ibunya irungna mancung, nepikeun ka pikaresepeun, tapi teu ngarenghap hoyong teu. Lan alim bunya keur naon gagah ge ari teu ngarenghap. Ya, karena apa? Karena yang paling pokok itu sebetulnya hidup manusia itu bukan gagahnya, bukan gantengnya. Ustad ieu cenah meuni cantik, meuni carmet campernik, bodas na ieu mah turunanna ge tinggal saya ngan kikian bu. Alim. Kenapa? Karena manusia itu yang paling pokok itu adalah apa? Napasnya dulu. Napasnya dulu. Kalau orang sudah bernapas, orang sudah tidak akan melihat lagi bu, muka, wajah ataupun badinya tidak. Karena yang paling pokok itu apa? Napasnya dulu. Dia bernapas tidak. Ya, kalaupun dia tidak bernapas, gernaon. Yang kuring melihat butuh nu teu ngarenghap mah. Nah, butuh kenapa? Saya butuh orang-orang yang dia itu apa? Bernapas. Makanya dokter ketika dia ada orang yang sakit, lalu kemudian emergensi, lalu kemudian penyakitnya sudah mulai kronis, lagi yang dipertahankan oleh dokter itu apa? Napas. Bukan organnya. Organnya tidak ada pengaruh. Orang yang gangguan ginjal, jantung, itu kadang-kadang tidak pengaruh. Yang penting apa? Yang dipertahankan oleh dokter itu adalah apa? Bagaimana dia masih bernapas. Dok, punten bapak ibunya. Jadi orang mah kudu eta anu kudu dieu teh tah, anu kudu dijaga teh eta napas. Ya. Kan beda ieu mah Bu ditinggali. Cantik teh lamun cenah aya keneh, lamun geus cenah leungit. Antik, laki-laki teh lamun elna aya, ari elna leungit. Tuh sakitu we tingali. Kerek leungit huruf hiji wae tingali geus robah. Meuni laki-laki bangetnya elna aya keneh begitu. Aki-aki tuh kitu we. Karena itu akan ada perubahan begitu kan. Itu akan ada perubahan. Tapi walaupun aki-aki, tapi kalau dia bernapas itu masih dicari. Buat apa laki-laki kalau dia tidak bernapas? Ibu walaupun cantik kalau tidak bernapas tidak akan dicari. Lebih baik cantik tapi dia masih bernapas itu yang dicari.
Jadi bagaimana mempertahankan napas ini lebih lebih apa lebih lama gitu kan ya, lebih sehat, kemudian lebih apa ibu bapak lebih apa lebih berharga dalam hidup kita. Karena sehat itu kan simpel. Satu dia itu ibu bahagia itu simpel. Satu sehat, dua taat, tiga manfaat. Itu bahagia hidup itu seperti itu. Ya tiga aja itu sudah cukup. Satu apa? Bahagia itu satu sehat, dua taat, yang ketiga udah itu. Oh sakit tuh we, tong hayang milariana naon. Ya, oh sedang milariana naon bu. Kenapa? Sabab puntennya ya, rek nu glowing jeung nu ngagulawing sarua. Ya, nu glowing gitu nu ngagulawing sarua. Aya dinin aya ibu sehingga sepuh aya ibu-ibu sumping ka ustad. Ustad, aya lanong kokoloteun, ibu sabada iswa 72 kan bae da geus kolot. Ya, naon samargina atuh punya 72 mah da geus kolot kudu diobat ke koloteun. Karena apa? Karena kan dia mengikuti arusnya. Nah, seperti itu. Jadi, 4 unsur ini Bapak-bapak, Ibu-ibu, ini tidak akan bisa lepas dari hidup kita. Jadi yang pertama adalah body. Nah, ini. Ini tubuh kita ini yang sering kita rawat. Kalau ternyata dia ke skincare bisa 2,5 jam. Lebat skincare 2,5 jam Bu tingali. Aya nu sampai 3 jam. Mama cenah tos beres geula cenah 1/2 jam deui cenah. Ieu tingali neuk-neukan kuku gitu. Sampai itu ada yang berjam-jam Pak. Kenapa? Karena itu badinya. Tapi ada yang lebih ini lagi, main. Nah, kan dia mulai awitan. Kenapa ini akan merubah sistem kita? Adalah apa? Pikiran. Terus tina pikiran kan dia soul, yaitu jiwa. Lalu nanti ibu, bapak ada yang keempat adalah religius. Batin kita seperti apa? Jadi hubungan manusia itu tidak akan lepas dari 4 poin. Nah, saya gambarkan dulu Bapak Ibu ya, begini. Lihat lihat ini ya. Bu pernah lihat kalau ingin melihat pensil bermanfaat itu harus ditajamin dulu. Jadi patok mah lamun hoyong bisa dipakai nulis kudu disegetan heula. Lamun teu disegetan mah bisa dipakai nulis. Kalau ibu bapak lihat santan, sebelum jadi santan gimana? Yaitu dilempar dulu, dikadek heula, dialungkeun, ditarok, setelah ditarok dikupas, setelah dikupas kemudian apa diparut, terus diparut kemudian dikumaha? Tinggal Bu, dikumaha di ieu tah, terus diparut, disaring, setelah disaring kemudian diambil nanti baru jadi apa? Dari sampah atau dari santan. Jadi tidak mungkin jadi santan kalau dia tidak ada proses. Tidak mungkin pensil itu juga tajam atau dia itu dipakai kalau dia tidak ditajamin dulu. Hidup manusia itu seperti itu. Punten Bapak Ibu, kudu disegetan heula jelema mah. Lamun teu disegetan heula engke moal kapenak Bu manfaatna. Tah ibu bapak ge ieu kudu kawas kalapa heula ieu teh, kudu ditarok, kudu dialungkeun, kudu dipesek ieu teh, kudu diparut. Kalau sudah dia seperti itu dan dia berhasil itu akan jadi santan. Itu akan menjadi santan. Tapi kalau lempeng hirup teh siga nu eueuh tangan jeung eueuh ujian, maka dia tidak akan lebih hebat dari orang yang dia itu bapak-bapak ibu-ibu mengalami proses seperti santan yang tadi. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, ini kita harus siap menjadi santan-santan yang sangat luar biasa. Kenapa? Karena kita akan ada ujian yang sangat kita pahami dalam hidup kita. Dan puntennya lamun hoyong kuninga obat nyeri hate kudu ngobrol jeung nu pernah nyeri hate. Cumuhun ari can pernah mah nya moal apal atuh. Kumaha usah nyeri hate teh kudu ngalaman heula. Ke lamun geus ngalaman karasa kumaha nyeri hate. Ari ustad sering si kuring mah keur sakola loba diputuskeun. Ya kapungkur tolak ini itu ada baheula mah ustad teh Bu nya begang. Nya begang geranya jeung Bu tekat teu pika bitaheun we. Jeung unggal bogoh kanu geulis wae sakitu we. Tapi bagaimana akhirnya ditolak nyeri hate, ditolak nyeri hate, ditolak nyeri hate. Alhamdulillah diajar nyeri hate, ngarah engke lamun anu nyeri hate geus ngalaman. Kalau tidak pernah mengalami gimana? Ya nggak bisa. Kenapa? Karena urusan batin itu kan harus dialami dulu. Kalau tidak dialami nggak bisa. Ya, coba ibunya lamun hoyong apal, lanung nu gelo kudu ngobrol jeung saha. Iya, ngobrol jeung ngarah apal, kumaha jadi cakir.
Kan begitu. Dia akan tahu kenapa? Karena kan konsepnya di sana. Jadi manusia itu kan harus seperti itu dulu. Nggak bisa bapak-bapak, ibu-ibu kemudian langsung ketika kita itu apa? Mendapatkan tekanan dalam hidup lalu kemudian apa? Kita tidak pernah mengalaminya. Aku udah ngalaman. Dikantunkan ku caroge, dikantunkan ku bojo, dikantunkan ku murangkali. Itu harus nanti akan dialami dengan sendirinya. Tidak mungkin kita akan hidup seperti ini terus. Tapi Bu, saya lagi ngadapin ini yang seorang perempuan atau sulang-hulang telu sasi hayna teh alim keluar di kamar dan tuang teh muntos tuang teh dilebetkeun kana hanapeun risbang dilebet nya teh di jero teh pikeun ka sagala aya tos alim ibah kan rib ibah teh si lamutna teh rancucut gitu kuring ditelepon ku sarogena Pak Ustad okeun pun bojo ilusasi tos alim kalu ketika mah aduh kumaha cing tidak ari tos kalu alim keluar kumaha atuh da kudu katinggal pameun teu sawios cobiane ku Ustad kudu sanes mah alim ila mun tuang teh Bu di sarogena dijajabkeun tah si tilas tuang teh alim diuwikeun ka dapur impen hanapeun risbang jadi hanapeun risbang teh tilas tuang teh ngabunuh samingon canak untuk bantuna. Baik bumina teh lamun lain nu ngatrok pa carogena tara dibuka. Teu Pak teu pira ajeprut. Sumun teu pira gitu kan. Tah usah dipelajari begitu. Oh, dah hanya tiasa gitu. Kenapa? Sudah berapa lama Pak Haji ilusasi? Kawitanna iraha, kawitan Bapak risen, kawitan teh anjeun teh pejabat. Dia pejabat jadi lamun naik mobil teh si ibu teh sok dipangmukakeun panto ayeuna mah kudu buka sorangan teu aya nu pangmukakeun ayeuna mah jadi kena muka sorangan mata kurang mah alhamdulillahnya dan naik angkot mah geus muka pantona jadi urang tara aya beban naon sababna geus biasa urang mah nya dan naik angkot mah geus muka pantona ge jadi urang teh bu keluar asup teh tara aya masalah ditakdirkeun urang naik boga pajero nu asli teh urang mah geus biasa dan biasana ge dina padedet di jero sakitu we akhirnya apa Bu yang terjadi Pak ini luar biasa ini lalu kemudian saya buka pintunya begitu buka pintunya dah jauh molotot atuh jauh molotot dah ieu bisa lucu rek naon ka dieu mun bade piwarang Bapak ngalongo ka dieu ibu kunaon tong ka ditu karaya usah diusir ku jamaah nya ceng teh biasana mah usah jalik usah ka dieu diusir ku jamaah aduh ya alhamdulillah ya Allah ceng teh untung we lain jamaah pengajian bunya maksudnya bukan dia itu bukan yang sedang normal begitu kan dia itu kalau ngaji diginikan Bu dia tidak boleh ngaji di belakang dia harus pakai PIP nah di kedah aya di dia ditulis ieu teh kanggo ibu ieu ayeuna begitu tos risen carogena kedah milarian tempatnya lira kan meureun beban tah ya jadi beban di pikiran jadi gitu akhirnya gimana saya nggak mau hidup seperti ini kurang mah alhamdulillah di mana we celek kurang mahnya ya, tidak pernah memilih dimanapun kenapa karena kita kan udah siap nah jadi proses awalnya dari mana nah ini Bapak Ibu dari yang sesuatu yang ada kembali jadi tidak ada. Nah, dari sesuatu yang tadinya ada jadi tidak ada. Eta teh hiji waktu mah bakal leungit deui. Nah, itu yang disebut dengan separuh jiwaku hilang, Pak. Oh, jadi sabelah teu aya jiwa teh kenapa? Karena dia tidak merasakan bahwa apa yang dia itu pernah pegang itu suatu saat akan hilang. Itu akan hilang. Ibu punten Pak ya, urang gaduh HP ya. Ya, pertarosan lamun ieu HP leungit, cing, urang hate kudu kumaha? Kan? Ulah rudet da tadina ge teu boga HP. Ya, kenapa? Tadinya juga tidak punya HP. Kenapa kita jadi rungsing? Asina tinggal, waduh gikeun keamak-amakan. Karena dia tidak belajar tentang teori tidak ada. Manusia itu harus belajar dulu kalau batinnya ingin kuat itu dari teori tidak ada. Kalau orang sudah belajar dari tidak ada, begitu nanti ada dan tidak ada lagi, itu jadi enak. Kurang hiji-hiji kita atur satu-satu ya supaya nanti apa? Bapak-bapak, ibu-ibu nanti pulang dari sini minimal maaf ini ya
Bukan untuk kita. Minimal kenapa Bu? Karena anak-anak sekarang itu luar biasa. Kemampuan sekarang anak-anak itu mentalnya luar biasa. Dia tidak seperti orang tua dulu yang mentalnya kuat. Murang kali ayeuna mah mentalnya beda. Beda jeung urang. Kenapa? Saya juga mengalami seperti itu. Makanya Ibu, kita akan belajar tentang memahami konsep yang itu. Ya. Jadi kusan kebere diurut hiji-hiji. Kumaha carana mayunanana supados engke raos ka dieu nya. Arah ibu bapak teh mulih ti dieu teh minimal soe lah tinggal oh nya lah. Urang teh tong naon tong teu siap di mana aya hiji waktu bakal leungit. Saya cerita dulu ya sebentar ya supados ibu bapak rada fokus. Ya, oh soya kieu mah lalawora. Tingali ustaz siga channel Elizabeth. Tingali jamaah panu karoneng siga kerupuk banyur. Kada santai Bu ngaos nuju kieu mah Pak. Jangan terlalu serius tapi masuk begitu. Ya. Berapa bulan yang lalu Ustadz Pudin, Ustadz ke Bangsatan. Kemudian aya nu di Paok. Ya, dari eueuh nu di Paok mah moal ka Bangsatan banyak. Itu kan sekarang ngambilnya gini Bu, seperti COD. Jadi si pencuri itu bilangnya gini, paket. Nah, jadi dia 3 kali, 1 kali nggak ada yang nyaut. 1 kali nggak ada yang nyaut, paket. 2 kali itu tidak ada yang nyaut. 3 kali paket. Nah ternyata dia tidak ada yang nyaut. Ini pencuri dengan tukang paket asli beda Bu. Beda Pak. Pencuri ini tahu, berarti kalau disebut paket nggak ada yang datang itu di rumah kosong. Itu di rumah kosong itu. Begitu 3 kali sebutin paket, ternyata dia masuk ke rumah. Ya, kalau antara dikunci, bubi tanya, naon sababna? Kuncina gileungit. Ini dia masuk Pak. Ini HP, iPad, kemudian laptop saya diambil. HP anak saya semua. Dicanak. Tinggal di CCTV deh, dicanak. Begitu. Dan itu diambil. Setelah diambil, kemudian dia pergi. Si bangsat nu eta teh, punya iya si bangsat nu eta. Kan we da kusim kuring diobrolkeun we. Ini kita belajar itu kan. Akhirnya apa? Saya ngumpul anak-anak. HP-na digentot. Tawa kumaha? Jawabannya gimana? Yos, Pak, tadi ini gitu. Sampai saat ini belum diganti, udah hampir 2 bulan. Ya. iPad saya juga enggak. Di sana ada materi pengajian saya Bu. Tapi saya tidak merasa kehilangan. Kenapa? Karena yang penting otak saya masih jalan. Kene leungit HP mah jeung eta bisa digantian, ieu leungit otak kumaha? Kumaha ngagantianna nanya? Kalau yang diambil oleh Allah itu adalah apa? Cara saya berpikir kemudian bagaimana? Itu akhirnya apa? Saya ngobrol dengan anak-anak. Iya kumaha? Ya wios sebab. Ku qadarullah Pak, bangsatna teh dumping karorongko. Da urang geus diikhlaskeun keun bae naon tadina ge da teh gaduh jeung teh sawios mah ngacanak ya Allah. Kenapa? Jangankan apa Bu ya? Jangankan barang silahkan aja. Kenapa? Saya juga tidak tahu kapan akan dipanggil oleh pemiliknya. Kan begitu aja. Refleks aja begitu. Refleks saya begitu aja. Akhirnya apa Bapak Ibu? Ternyata apa? Dia datang. Ada jual kieu. Laporkeun. Eta cenah sok diproses terus yang guling teh. Tong karunya. Kenapa? Kalau saya proses dilaporkan, ya kan berarti saya menutup rezeki maha di ujang nah bet nyanakan. Jawabannya naon Bu? Bojo bade ngalahirkeun cenah. Dia teh gaduh bieu. Abi ditos ngalahirkeun masih teu mah. Ya, tos ngalahirkeun da. Padahal eta biaya keur ngalahirkeun kan? Ya, kalau coba saya gambarkan Bu, kalau dia biaya untuk melahirkan, lalu kemudian ini siapa yang tanggung jawab? Mata kusimilkan baik dari rezeki sakitu. Ica sabaraha? Alhamdulillah napa pajeng 4 juta dalam dengan laptop. PA. Cing teh lamun orokan deui rek maok deui moal.
Pan eta teh ungarek ngalahirkeun beureunya maokna teh nya gitunya. Pan atos ngalahirkeun mah atosna Pak abdi teh da teu maok deui cenah ieu hungkul kamari kapepet. Cobi sing teh lamun engke lamun orokan deui rek ngaok deui mah. Moal nasieun teh siga bapak. Anu dipaok ku abdi sieun teh begitu. Saya belajar itu. Punten Bapak Ibu ayeuna ngajak ibu baweng kukulinting. Pak, Bapak mah tong kalempah. Lamun aya bangsat babaturan abdi teh kitu. Pokoknya lamun aya nu ngabangsat babaturan abdi usina teh ku abdi di tiap malam jam 2. Kados bobo. Kados. Jadi keur mah urang teh leungit sabelah deui entong leungit. Jadi engke teh awak teh jadi ripu. Geus puguh ibu geus leungit itunya ya separuh kita udah hilang. Rek dikumaha deui atuh. Jangan sampai separuhnya lagi dihilangkan lagi. Ya lengkapi lagi oleh kita. Bagaimana? Untung teu badag ting, lamun badag mah duka usim guring ge nya. Ya untung teu badag meureun lah sakitu mah bisa dipilarian kene. Tapi saya belajar memahami dari kondisi seperti itu. Kenapa Bapak Ibu? Kalau ini tidak belajar kondisi seperti itu, maka kita tidak akan diganti oleh Allah. Dan alhamdulillah Bapak-bapak Ibu-ibu, begitu proses itu terjadi, apa yang terjadi? Si budakna jadi bageut, ayeuna liren, abdi mah mau deui pas. Yen anu dipaok ku abdi teh siga bageur bapak gitu. Cara saya itu untuk mengedukasi bagi dia supaya berhenti dari dosa yang tidak begitu. Kenapa Bapak Ibu? Karena tugas kita adalah punten, ya, lamun aya nu salah, punishment dan reward itu membuat orang itu menjadi bohong. Orang itu dikasih punishment, dikasih reward, itu orang bisa bohong. Udah aja, bikin nest supaya dia itu berubah. Puntennya, kayak baru budak bu bisa ngabohong ka urang, lamun aya punishment. Awas, lamun teu sakola bakal dikieu. Lamun ranking na kieu bakal dibere kieu. Itu punishment dan reward dalam dunia pendidikan itu adalah cara yang salah. Cara yang salah. Kenapa? Kalau kamu contoh, pagawe anu telat, Bu, di ieu, itu bakal itu apa? Itu namanya punishment. Dia lama-lama bakal berbohong. Nah, telat macet tuh. Dan dia akan berperilaku palsu. Karena apa? Karena itu. Dan ketika dia ingin reward, dia akan berbohong juga. Makanya apa? Dalam teori itu, Bu, dalam teori pendidikan, Pak, jangan ada. Yang ada adalah apa? Bagaimana kita memberikan kebaikan kepada orang itu. Itu akan berubah dengan sendirinya. Ya alhamdulillah, akhirnya nu tadina ngabangsat kan diri. Ya, tapi lamun kusim kuring Pak di penjara, dilaporkan. Itu kan punishment, itu namanya. Itu siksa bagi dirinya. Atau dikasih reward, lama-lama dia akan berbohong lagi. Itulah teori seperti itu. Makanya kalau ada sesuatu, entong waka kurang di punishment dan direwardkan. Kenapa? Bikin dia itu sebuah kebaikan agar dia berubah. Agar dia berubah. Ibu bapak, ini kunci yang pertama. Yang kedua, entong lebar artos di nutilunya ya. Hiji nyar ilmu. Entong lebar artos nyar ilmu mah. Tong ibu lamun bapak ibu bade ngaji tong lebar sakitu we. Bisi moal digantian ku Allah. Ya. Sok nu ka dieu ngangen naon we tong lebar. Asa meuni kudu ka Cileunyi sanajan kudu ongkosan. Eta mah moal dirijian ku Allah. Oh, Bu cenah. Suami kalau istri mau belajar biayai dengan bagus. Kenapa? Karena itu insya Allah oleh Allah akan diganti dan baktinya akan tenang. Mama bade ka mana? Bade pangaosan ka mana? Ka Sukaati. Ka keur jajan kan plong. Pan eta teh jual plong batina teh nya. Jual mararuka warung teh. Jalan jual lancar punya tingali. Nya ieu mah contoh we kencing badag ge da. Keur ngalamun. Ngalamun mah cing badag. Ulah leutik teh ngalamun mun leutik engke dasarua eueuh leungit. 2 juta. Bu ibu teh meureun sumanget ngajina ge nya. Da sakali ngaji kali 2 juta, 7 kali pangajian sabaraha? 14 juta. Aya teh aya artosna. Nyapan keur ngalamun. Ngalamun we heula begitu. Lalu ibu bilang lagi sama suami, bade ka mana Bunda? Bade ngaos nah. Ka mana ka ditu ka Sukati? Tah atusna ieu 2000 keur ongkos. Da joleng ka dieu. Pararoek jalan. Ningali warung teh asana rutuh. Nah, jadi jangan lebar, Pak. Jangan lebar. Bu ulah lebar. Puntennya ya, murangkali sakola diajar ulah lebar. Entong hitungan kamu murangkali anu diajar.
sok sabarahagi ayah-ayah mah. Kenapa? Dia akan membalas dengan yang baik, yang hebat. Itu juga sama, ya Bu ya. Saya belajar ke sini, belajar ke sini, belajar ke sini. Walaupun nanti harus berjuang, teu lebar naon sababna? Karaos ayeuna tos gaduh ilmu mah tos janten ilmu tinggal ibu kagentosan di ku Allah. Di payun mah hoyong training teh 350.000 sakali training. Ayeuna mah tinggal ilmuna. Aya jalmi beda deui merekna sakitu we. Kata usah mah kos manuk hirupna. Jadi manuk mah mun ini tar kosong balik sok eusi sakitu we. Sumuhun manuk makan gitu lamun ini tinawa dina kandangna teh kosong ieu teh ngan balik teh sok kelihna teh sok bararadag. Eta teh teori ustad eta teh. Ustad mah ini tuh imah tara mawa amplop. Ngan balik uih pengajian eta teh nu amplop anu masihan naon kitu eta teh teori manuk eta teh. Ya, manuk mah gitu we Bu. Dan itu apa? Hiji tong lebar. Ibu yang kedua, ibu bapak tong lebar kalau ini untuk kesehatan jangan lebar. Kenapa? Kalau kau sudah sakit semua akan hilang. Agar sehat mah ku urang, lebar sok we. Kalau nutrisi naone urang nu penting mana agar sehat. Katilu siapa? Orang tua kita. Tong lebar. Jeung kolot tong hitungan, sok heser jeung kitu. Jeung kolot mah tong hitungan. Sakitu mama geus dibere kang geus menta deui hitungan gitu. Mual-mual jemaah. Kenapa? Karena kalau ini tiga ini ibu bapak lakukan, saya yakin nanti akan ada percepatan. Ya, akan ada percepatan. Kemarin saya pulang ke ibu saya, Bu, kampung. Kebetulan ibu 24 tahun. Kuring wangsul, de Ramadan, pangan pun. Taros kusim kuring, mak, hoyong naon. Jawabna kumaha, teu hoyong naon. Yang diibahkan engke lamun pot Bu. Ya gitu Bu. Malah geus usuna. Hoyong naon ieu bade lebaran jeung bisi bade ngada bisi bade eta bisi hoyong ieu acuk ieu nya ngalawisan heula. Teu boga mah tara nawaran. Ya jawabannya apa? Enggak. Ewesna malah pangibakankeun ku barudak. Tak itu permintaan. As mah gaduh naon ayeuna? Aya tuh napkeun baju. Ditinggal ku sim kuring teh dina keresek. Poe. Ieu Bu kamper. Nah, ngempalkeun ieu. Empal ngarah teh di mana pot teu ngajusahkeun DKN gitu. Itu aja. Terus saya tanya, mana eta Rios kieu? Nah, yang berapa panggil jeung siapa? Ini belum tua banget 84 lah 80. Ini 84 punya da kapungkur 4 pararanjang gitu kan ya. Lalu gimana? Nah yang berapa panggil jeung siapa? Siapa teh cenah kaimpikeun wae siga nu hayang ngarep-ngarep emak gitu. Lalu kemudian mata aya kahoyong naon? Teu aya. Asihan kusim kuring ieu kasur spring bed. Ya langsung telepon 2 dinten. Tuh ieu cokot deui cenah kasurna. Deungeunah teu bisa sare gitu. Atuh diuihkeun deui kanu deplek geura. Nu deplek ayeuna teh dianggo deui. Mah tuh da ieu mah tos deplek atuh sing teh hoyong we atuh di nu raos cenah panas kana tonggong gitu mah. Uihkeun deui bari loba tumila. Geura loba tumila deplek eta kehirup mah gitu. Apa? Saya juga belum tentu seperti itu. Belum tentu. Ya menginginkan kalau saya pulang nanti anaknya yang memandikan. Ngempalkeun boy. Unggal lamun gaduh artos disimpan begitu dan ternyata sudah tidak ada keinginan. Sudah tidak ada keinginan. Apa? Ada dicanak ka Ancol piknik. Entong cenah. Jadi tuur tuh. Kapanganaran entong capek. Geus teu paruh Bu ayeuna teh. Kaduhungnya baheula keur hayang bari baheula menawaran mah bawa piknik. Da eueuh baheula mah duitna. Gogodana teh kitu ari aya duit. Itu nah jeung dua alim. Wah eta Bu, matak nuju aya sok punten Pak. Engke mah karaos gitu. Karaos. Makanya bagaimana kita memahaminya? Ya harus seperti itu. Tong lebar. Ka ibu, ka bapak, komo ibu mah nasib, lamun bapak mah nasab, lamun hade ka indung nasibna sok hade, lamun goreng ka indung sok goreng nasibna. Sakitu we. Lamun nasab engke kana turunan, goreng jeung bapak bakal goreng nasabna. Lamun hade jeung bapak bakal hade nasabna. Jadi kan dua, nasib mah ka ibu, nasab mah ka bapak.
Tinggal murang kali ibu bapak gaduh murang kali bager ka ibu geus sok tingali. Kenapa? Karena inilah kekuatan yang sangat hebat. Maka ada 5 cara agar kita batin atau jiwa kita tidak rapuh. Jiwa kita tidak kosong. Yang pertama adalah don't worry. Jangan khawatirkan yang belum terjadi. Entong mengetahuan anu can kejadian. Ya. Sana sok kosong Bu ya teh Pak, tah sok kosong tah batin teh. Kan entong waka mikiran saragam lebaran puasa ge kerek 13 poe. Ya, 17 poe deui ieu teh geus ngarariung. Cenah ayeuna saragam bade nu koneng, bade nu hejo, atanapi bade nu bodas gitu. Atuh engkeun we engke geda aya saragam mah tiras pilkada we kamari. Dan syarua warnanya. Tapi apa? Kadang-kadang begitu. Makanya kenapa? Dalam teori Imam Ar-Razi, orang yang tidak bahagia itu adalah apa? 1, dia mengungkit yang sudah lalu. Yang kedua, dia itu apa? Dia itu mengkhawatirkan yang akan datang. Yang ketiga, dia tidak mensyukuri apa yang terjadi. Begitu aja. Simple. Jalmi mah. Yewe Bu. Anu atos mah atos da moal uyih deui. Tapi lamun nuang ieu, lamun urang neda ieu non neda gepuk kira-kira lamun tos kaluar gepuk keneh teh. Ah henteu Paknya da sami nuang enok jeung gepuk sarua koneng-koneng keneh. Begitu. Jadi yang sudah lalu biarkan aja. Kenapa? Karena kalau terus diungkit, nah itulah yang orang ternyata setiap hari bakti atau jiwanya itu ternyata aruhnya hilang. Da urang teh terus nutur-nutur eta, begitu ngaca teh alas ya geus kolot. Ya, kenapa? Karena kita tidur begitu. Ibu, punten Pak, jangan Quran mengatakan wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ya itu, tidak perlu mengkhawatirkan apa yang akan terjadi. Apa? Karena semua sudah ada dalam batasan Allah. Punten pun ya banyak rezekinya Bu, rezeki banyak diudag-udag can jadi milik nama lumpah. Tapi kadang-kadang calik we, geus jadi rezeki nama sampeureun sakitu. Enteng sakitu ya. Aya nu ngudag-udag nepikeun ka ripu, tapi ngadon lumpat rezeki teh. Aya nu kieu we ngahulang, jaul kurunyu. Naon margina? Da rezeki mah kos hayam Pak, diudag-udag lumpat. Lamun diawur, ariung sakitu. Teori rezeki mah sakitu we awur engke ngariung sorangan. Nah di Arab mah tuh da gular-goler jalmi tapi laloba duit. Ngagaloler we di masjid Bu, tapi laloba duit. Nah di urang segitu 1.000 karena baroga duit. Ya, jadi yang menjadi persoalannya apa? Nah itu mereka. Makanya Umar bin Khattab ditanya, ya Umar, bagaimana keadaan orang di surga? Bahagianya gimana? Lihat anak kecil, undur sibyana. Lihat anak kecil. Kenapa? Anak kecil itu tidak memikirkan yang akan datang. Dia menikmati yang hari itu. Hati yang hari ini. Oh pikir. Waka mikiran Jumaah, kemis we tamatkeun heula. Insya Allah Jumaah mah bakal datang sakitu. Sok ibu bapak punten naik angkot. Hari ini bayar, besok gratis. Cobaan isuk. Ya, begitu isuk naik angkot teh, mayar, gratisna iraha. Sabtu. Asup Sabtu, begitu Sabtu mayar, nu gratisna iraha. Minggu, nepikeun ka balik ka Kemis deui eueuh nu gratis teh. Artinya apa Bapak Ibu? Hari esok itu belum tentu. Karena kita harus menikmati hari. Ya, mati hari. Ibu udah nggak baso yuk, ayeuna isuk bisi tutup tukang basona. Ayeuna we heula. Ya, kenapa? belum tentu besok ada, betul Bu, belum tentu besok ada. Kenapa? Karena aliran energi itu diketahui oleh apa? Nah itu perasaan kita. Perasaan kita. Yang kedua adalah apa? Don't hurt. Anda jangan ganjel dalam hati. Itu yang membuat orang batin separuh. Ngagaranyel lepas-lepas. Ya. Sok ibu, aya kene nu ngagaranyel sok lepas. Pokona nu rarudak lepaskeun. Naon? Urang na satengahna ical eta. Salaki rudak lepaskeun we. Lain salaki maksudnya masalahna gitu. Kada bisa dilepas-lepaskeun beak dalapan. Cek usah geus lepaskeun ganti ku nu anyar. Leuwih rudet tibatan nu kamari lepaskeun deui beak dalapan Bu. Ya,
masalahnya Bu, masalahnya. Kadang-kadang maaf ya, kadang-kadang anak juga tidak atau anak punya masalah, udah wah, kontrol ya kita. Bu, punten, ibu tenang, budak mah tenang. Apa? 75% ketenangan anak itu dari istri, dari ibu. Begitu. Mun ibu rudak, budak rudak. Gampil nangkeun murang kali, ting tenang we boy. Tok kira. Budak mah tenang. Rudak bojo, budak rudak. Nah, gitu. Efek langsung ke bapak. Lamun budak geus katingali rudak, salaki milu rudak. Nya dan ningali budak atuh. Sababna ti ibu, tapi tenang. Sok karaos bisa. Kenapa Bu Bapak? Itu kunci. Jadi yang kedua adalah don't have. Ini aya nu ngagaranya. Batur meuli Pajero, urang ngadaharan Panadol. Ada mikiran itu atuh tinggalin ngaganyalkeun bae atuh hitungana itu gegeleuyeungan Pajero urang mah hapeun we di talian sirah teh. Ya, da jangar wae atuh keun wios atuhnya. Ibu keun bae. Jadi batur ka skincare urang makan bae make fresh care we lah. Nu penting mah tungtungna we sarua care-nya. Nah begitu aja udah ada enteng sebetulnya. Ya saya sampai ditanya, Ustadz sih gak anu diobrolkan hukum. Pak kalau teori ini seperti ini namanya inner game. Inner game itu bagaimana kita membuat pola bahwa ternyata dikembalikan kepada kita. Kalau tidak ya nggak bisa. Kalau tidak ya nggak bisa. Yang kedua, ya, ini Ustadz Budin ya. Udah Ustadz sampaikan poin ini. Nah, serahkan dulu. Supaya ada jeda. Ya, yang ketiga give more. Give more. Apa give more itu? Kita harus ada yang keluar masuk. Hidup itu kan begitu. Ada yang keluar, ada yang masuk, ada yang keluar, ada yang masuk. Kebiar ya, asup sungkul sadayana, teu anu keluar cing kumaha. Di almi teh neangan we haben bu eueuh nu dikaluarkeun atuh eungap atuhnya. Atawa ayeuna teh terus we kaluar teh anu asup kumaha. Oh nggak bisa. Manusia itu saudara. Saudara itu satu udara. Artinya apa yang keluar dari ibu bapak diserap oleh saya. Apa yang diserap atau yang dikeluarkan oleh saya. Hidup itu seperti itu. Maka kalau ada yang nanya, Bu, neng digelis. Eta resepna naon, di mana klinikna? Pak wartoskeun moalna. Ini nama beja-beja bisi gelis sarua. Kan ada beda banget lagi atuh. Ya, ibu Mbak Bartoskeun ada mohalna naon. Kenapa? Karena kita gipor belum tentu sama. Ku ibu teh dugikeun. Nah, neng hoyong uninga mata. Tah ieu di dia klinikna, ieu dokterna, ieu aya inanya, ini obatnya ini. Tah kadinya cenah ibu ge tingali ayeuna mah jadi kinclong. Dugikeun da mohalna naon. Cing Bu lamun ibu nu ieu ngiring ka di dokter eta kira-kira pameunteuna sarua moal. Oh, mata tong pedit gipmor, we dugikeun sampai ada ibu yang suaminya bager pisan soleh ditaros. Ini resepnya caroge ibu masan ini soleh ini bager cenah. Naon resepna cek ibu teh. Sok atuh bisi rek dicokot entong. Tong dibikeun salakina, bikeun teh resepna. Bikeun teh resepna gipmor. Ya, ada yang masuk, ada yang enak. Itu ya. Saya ngaji punten di Cianjur. Tukang sate saya dinten 2 kintal. Efna teh 2 kintal jalan sate. Ngobrol sih gue. Manawi resepna bade disunkeun ku Ustaz sih. Oh Ustaz naon bade dagang sate gitu. Sing teh hoyong uning we. Dan lamun aya milikna merek dagang sate we sing teh di Bandung. Eta bu dipasihkeun resepna sagala. Dipikeun sadayana resepna. Wah, dugikeun ka cara ngageberna jeung nyanakanana. Sama dicobian kusim kuring ngagep bu icalan sate Pak. Dipayunin rorompok sate celenun budak beak. Haban we bapak enak. Atuh teh aya batihan. Diret icalan lagi. Badinten teu kiat saya modal. Naon margina cek Allah. Ustad Ucu. Lamun payu dagang sate moal aya nu lempang ngaji. Tos we. Keun we itu we nu dagang sate. Ilmu nama tos dipasihkeun jadi jariah tapi belum tentu rezeki sama. Betul kan? Tentu rezekinya sama. Dan margina panangan beda. Beda racikan beda. Walaupun bumbunya sama tapi beda rezeki. Yap syutur rizqa lima. Artos. Ya. 4. Expectation. Anda jangan tergantung kepada manusia.
Hasbunallah wa ni'mal. Bu, bapak, tong andalkeun jelema nu tadina bager jadi musuh hiji waktu. Nu tadina musuh jadi bager. Itu bisa diandalkan. Punten Pak, jalmi mah Bu, 1000 kebaikan. Itu satu kesalahan hapus. Tapi Allah mah lain. 1000 kesalahan aku tutup dengan satu bedana. Urang mah kadean 1000 leungit ku hiji kagoreng. Allah mah sanes kagorengan 1000 leungit ku kadean. Matak tok tergantung. Kayak budak kololeho hideung leutik kenehnya ku urang teh sok dipencetan. Budak teh kuleuh budak sah. Ari pete. Budak awewe urang parawan. Jo mama abdi teh bade nikah. Kasahan neh. Itu cenah si A nu mana? Ditinggali teh Alasia anu budak leutik teh anu hideung. Hanas urang dipencetan haritanya. Sugan teh moal jadi calon minantu. Cek indungna teh neng atuh eueuh deui lalaki teh da bogona ka dieu tuh. Yang tadinya kita tidak abu, yang tadinya benci itu bisa jadi suka. Yang tadinya suka itu bisa dibenci. Pernah lihat nonton film yang yang disutradari oleh Christine Hakim? Saat Besok Ibu Tiada. Cerita itu inspiring banget. Kenapa? Karena itu cerita disadur dari Turki. Dulu di Turki ada kasus yang sama. Seorang ibu dia punya penyakit, lalu anak-anaknya sibuk semuanya sehingga dia tidak diantar oleh anak-anaknya berobat. Sampai diponis kanker stadium 4. Ibunya ditanya, mana anakmu? Sudah tidak ada dok katanya. Tidak perlu nanya anak saya. Anak-anak saya semuanya sibuk. Tidak bisa mengantar saya. Dan tidak tahu bagaimana kondisi saya. Akhirnya beberapa lama. Lalu kemudian si ibu itu meninggal dunia. Christine Hakim kemudian meninggal dunia. Anak-anaknya kelapakan. Kenapa mama? Kenapa mama? Saya menyimpulkan dari film itu. Hiji waktu budak ge jadi anak. Namun ku urang teu dididik soleh ti ayu. Hiji waktu mah naringalkeun bakal sibuk masing-masing jeung bojona jeung carogena jeung budakna. Urang ge ngahulang deui tungtung. Eta. Makanya yang keempat, jangan tergantung dengan manusia agar jiwa kita tetap tidak hilang. Dan yang terakhir, life simple. Hiduplah dengan qanaah. Sederhana saja. Tong hayang katingali gaya. Naon sababna? Loba gaya mah loba tekanan. Ieu we Bu ngarang geuleuyeung we. Nya, aya tuangeun, tuang sakitu we. Tunuh. Lapar. Mam, ting ari nu beunghar jeung anu nu sangsara tuangna benten teu. Teu sarua ari nu beunghar jeung nu sangsara bobona sami teu. Sami beureum sugan anu beunghar mah. Cobinya saya kemarin ada pengajian atau ada kaji jamaah Ustad sabaraha eta jam tangan mirah nu Ustad mah ari nu Pak Haji alhamdulillah Pak Ustad 125 juta. Ya jarumna teh tinu emas gitu. Ari Pak Haji tabu sabaraha eta? Tabu salapan tinu Ustad sarua. Nya sarua we jam salapan mah nya. Pedah itu 125 juta bunya magribna ti heula henteu. Sarua we magrib nama bareng jeung Ustadnya. Artinya apa? Ini semua juga sama begitu. Makanya life simply. Dulu saya di pesantren, guru saya ngomong begini, "Cu, hirup mah sederhana. Anu berat mah pikiran." Seperti atel tinggal digaro sakitu. Lamun urang atel terus di pikiran teh atel teh jadi kaditu ka dieu. Kunaon nyebut abdi atel padahal abdi tadi ibah, padahal tadi abdi ngangge sabun, padahal tinggal ge garo beres. Ya, saya mempraktekkan di anak Bu, pun anak alim sekolah begitu di luhur teh, papa nggak mau sekolah, kenapa deh? Ini katanya nggak enak badan, ya udah jangan sekolah, beres sakitu. Coba lamun ku urang ditanya, kenapa kamu tidak enak badan? Emang kemarin makan apa? Kan capeknya budak mung sekolah. Oh saya alim sekolah murang kali ya udah jangan ngapa tidur aja ya dan kamu diam aja istirahat ya karena nggak mau sekolah. Ya ayahnya ya Pak beres Bu jam 7 cager. Naon sababna asa lewat, itu geus locengnya. Budak mah da cager nyalira. Cobi lamun ku bapak, kenapa kamu tidak mau sekolah? Kenapa kamu? Capek ka dieu. Capek eta teh. Kana jiwa teh capek. Hah? Rim sekolah? Tong cicing cik beres. Naon atuh pada teu leuwih teh kitu. Sok taroskeun bisi teh percanten, abdi mah mun anak kamari, bade kuliah, bade kawin, kawinkeun beres.
Aku contoh mah kawin kenangan gawe heula. Nangke kuliah heula capek gitu mah. Budakna hayang kawinnya kawinkeun we atuh. Tungtungna kumaha? Kan bari rumah tangga bisa kuliah. Bari rumah tangga bisa neangan gawe. Tapi lamun ayeuna entong cenah. Tamatkeun heula. Engke ulah waka. Ke geus boga gawe, ke geus boga imah, tungtungna kumaha? Gawe eueuh, imah eueuh. Ya. Tungtungna kawin henteu. Ya, capek kan begitu ya. Dah begitu aja. Makanya ibu bapak lamun nyeri waos, tos we teu kudu cirik, da geus nyeri. Make jeung cirik ari geus kumaha da geus nyeri atuh kumaha tinggal diubar we daripada ka Allah teh cenah ningali batur mas ningali waos teh cenah teu nyari saur sah. Teh sami kitu keneh bunya. Bapak itu. Jadi 5 poin ini Imam Ar-Razi hebat menyimpan dalam kitabnya tentang kimiyatus sa'adah. Bagaimana kimia kebahagiaan itu supaya jiwa kita tidak hilang adalah bukan seperti. Terakhir, apa yang ada di pikiran kita berpengaruh terhadap perasaan. Apa yang ada di perasaan berpengaruh terhadap worksip kita, tindakan. Apa yang ada di tindakan kita akan berpengaruh terhadap habit, kebiasaan kita. Dan habit itu akan menjadi nasib bagi kita. Simpulannya, nasib jalmi mah naon anu muter dina pikiran urang. Urang husnudon ka Allah nasibna asai. Namun urang suudon we ka Allah bakal awon nasib. Ustaz, itu sudah awon pikirannya pasti jelek itu. Itu pasti jelek. Kalau pikirannya enggak jelek insya Allah. Nah, itunya heula. Benten ieu melongna.